kejadian deui. Paslon ari eta hiji pasal fil jiddi nu tetep ieu pasal dina martelakeun sungguh-sungguh wal muadobati jeung istiqomah wal himati jeung cita-cita sumala budak salajengna teu meunang henteu minal jiddi dina sungguh-sungguh wal muadobati jeung tuluy-tuluy jeung istiqomah minal jiddi tina sungguh-sungguh wal muadobati jeung tina istiqomah wal mulazamati jeung dina nu pasti li talibil ilmi pikeun jalma anu nyuprih kana ilmu. Wa ilaihi jeung ari itu labuda minal jiddi wal muadobati al isaratu ari ngisarahan bil Qur'an dina Qur'an fi qaulihi ta'ala dina dauhan Allah ta'ala waladina jeung ari jalma-jalma jahadu anu merangan Yahya nana namun Yahya bi qaulihi kalawan dauhan Allah ta'ala waladina jeung ari jalma-jalma jahadu anu merangan si ahad si ladi waladi jeung ari jalma-jalma jahadu anu merangan hawa nafsu ieu ladi pina dina jalan kaula nu agung lanahdiyanahum mangka yakin nuduhkeun kaula ka ieu ladi subuluna kana pirang-pirang jalan kaula nu agung wakila jeung dibasakeun lanahdiyanahun mangka yakin bakal nuduhkeun kaula ka ieu ladi subulana kana pirang-pirang jalan kaula nu agung wakila jeung dibasakeun man singsa saha jalma eta tolaba nyuprih si jalma sayan kana hiji perkara wajada jeung sungguh-sungguh ieu man wajada barina jeung barina sungguh-sungguh ieu si man wajada mangka bakal manggih ieu si man waman jeung ari sasa jalma eta qara'a ngetrok ieu man al baba kana panto walaja jeung bari keukeuh ieu si jalma walija mangka asup ieu man
walija walaja eta walija bari jeung bari keukeuh ieu man walija mangka bakal asup ieu man. Wakila jeung dibahasakeun biqadrima kalawan ukuran perkara tataana anu ripuh anjeun tanalu mangka bakal hasil anjeun ma kana perkara tatamana anu ngarep anjeun kana ieu ma. Tinggalin teh Allahu Akbar. Wakila jeung dibahasakeun biqadrima kalawan saukuran perkara tataana anu ripuh anjeun tanalu mangka bakal hasil anjeun ma kana perkara tatamana anu ngarep anjeun kana ieu ma. Jadi kieu dak saeutik di dieu dina pasal ieu musonif martelakeun dina bab sungguh-sungguh heula dak. Jadi ieu pan paslun fil jidi wal muadobati wal himati. Jadi ieu anu dibahas karek naon dak? Karek bab sungguh-sungguh. Mangka lamun maneh dina bab ngaji pan ari kamari manu kahiji cenah kudu apal heula darajatna ilmu. Naon ari ilmu teh? Naon ari darajat ilmu teh? Nu kadua kudu kumaha niat dina nyuprih ilmu teh? Niatna kudu kumaha. Nu katilu meh hasil dina eta anu tilu anu dua teh nyaeta kudu tadimil ilmi wa ahlihi. Tadi dia langsung dibahas selain dina tadimil ilmi wa ahlihi meh meunang ilmu, nu kahiji niatna kudu dibenerkeun, nu kadua kudu tadimil ilmi wa ahlihi, anu katiluna nyaeta kudu sungguh. Tak dina kitab meuli oge teh maneh ku duit sorangan meh maneh teh sungguh-sungguh mun hayang ngaji sia teh. Lah dileungitkeun da lamun ayeuna gratis ya ku maneh eta ku maneh teh kala ka dieu teh kala ka dileungitkeun ka si Umar. Ari si Bakar mah daus semangatna, daus sungguh-sungguhna si eta mah. Geus galedag ngalempreh we rek kumaha maneh hasilna sia teh. Ai sumalabuna naonna? Sumalabuna. Teu meunang henteu. Sedangkan lamun cek paribasa kolot lamun kayang tangtu mayang itu lain bahasana teh. Ari kayang teh mama enggak. Sungguh-sungguh ari kayang teh keukeuh. Ibarat maneh keur bogoh ka awewe keukeuh ka awewe eta maneh maksakeun sia paeh poso tah. Wah, hasil tah pos Mang Adin. Eta teh sungguh-sungguh. Dina bab sungguh-sungguh sabab eta janji Gusti Allah dak dina Quran walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Jeung lamun hiji jalma cenah naon ibaratna merangan hawa nafsu jang naon yakin bakal naon cek paribasana bakal manggih eta jalma bakal dituduhkeun ku kaula kana jalan anu diridoan ku Gusti Allah. Pan urang teh lain tangti dina bab ngaji dina bab ibadah oge urang teh neanganna ridho Allah urang teh. Tah lamun hayang meunang na ridho Allah dalam garis besar berarti maneh teh kudu sungguh sia teh Bakar lain ka aing ngalampreh pirang ngaji sakieu oge. Geus di mana geus macul maneh. Rek kumaha ilmu hasil ka urang lamun urangna nyen teh
merhatikeun niat bunga ngaji ya kang ngalampreh we bari nunutan bari lelendean bari tungkul rek kumaha sia bakar beunangna sia sedangkan di antarana kudu naon cek paribasan mah me hayang menang ilmu teh nu kahiji cenah kudu apal heula darajatna ilmu jeung kumaha cara menangkeun ilmu nu nyaeta cara menangkeun ilmu eta nu kahiji nyaeta niatna sing alus hiji niat karena ngalakonan parentahna kadua ada kumaha dupingan niatan ngaos barang eta kumaha sok sok dupingan niatan ngaos serna opat perkara hiji niat karena Allah ngalakonan parentahna kaduana kabodohan awak abdi supaya jadi selamat dunia akhirat katiluna timun niat bade dilakonan ku sorangan sareng sadaya rerencangan kaopatna ngahirup agamana kanjeng nabi utusan ilahi robita dina bab ngaji teh niatna eta nyata opat nu kahiji niat karena Allah hayang meunangkeunana ridho Allah kusabab diparentah thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat eta mah pan acenah hadis ya pan hadis teh bijilna teh ti ieu teh ti rasul nyata menang wahyu ti malak jibril menang ti Gusti Allah. Asung nu kaduana cenah nyata ngaleungitkeun kabodohan mata kamari dibahas jelema bodoh mah teu gablek adab jelema bodoh mah adab-adaban teh nyata akhlakul dami mah cenah bahasana teh akhlak anu kacela anu tercela nyata diibaratkeun anjing bangsa maknawi bangsa lain maksudna teh dohir anjingna tapi kalakuanna siga anjing jelema teu gablek adab gitu sigah gogog anu katiluna nyaeta naon ngamalkeun sia teh ilmu teh kudu amalkeun nya teh geus meunang amalkeun lamun ceuk paribasana kajen keneh amalkeun najan satu ayat nu kaopatna nyaeta naon ngahirup-hirup agama dah amun eueuh niatan kitu maneh moal hasil eta dina ilmu geus eta misalna teh maneh geus bisa kitu karekeun di dinya tadimil ilmi wa alihi meh leuwih hasil dina kabarokahna guru jeung dina kitabna ilmu tempatna ilmu ahlina ilmu di dinya we langsung sageus eta tadimil ilmi wa alihi teh di dinya karek we sungguh lamun di garis besarkeun mah tah rek kumaha leha-leha kan cek paribasana manjada wajada sing saha jalma anu berusaha tangtu bakal hasil bakal manggih buruh kumaha karipuh sia teh al ujroh bi qadril masak bahasana buruh kumaha karipuh maneh ayeuna ngaji ripuh teu ngaji ripuh ngalawanan hawa nafsu teh hese dah hayang nama sare di imahnya hayang nama goledag di imah bari nyawa HP boro-boro kapikiran ngaji tapi da parentah ada ieu teh cenah urang teh kusabab tah
Sabab urang teh ieu teh dititah ku guru berarti derajat urang masih kene ngahormat masih kene taat tong borong ngahormat nu ngahormat mah teh kudu dititah kumaha nu ngahid mah ieu marek ngaji oge loba dititah heula hayu ngaraji mun teu dititah mah biheung ngaraji tah ayeuna ge buktina anu dieu geus dibejaan ukur opatan da kumaha juk teh raun kitu dak kalau mun dina nalika maneh geus sungguh-sungguh maneh oge lamun misal hayang jadi jelema nu beunghar berarti maneh usaha oge kudu pol bener teu ayeuna si Bakar cita-cita hayang jadi atlet Mang Ali Mang Bakar cita-cita hayang jadi atlet cenah majar mah ari dina bab ngaji kat kaleha-leha kitu aing mah pira kakabuyutan hegak-hegakan dan kitu da teh sungguh si manehna mah keur nalar jurumiah we sok rek bunuh diri karek bunuh diri bahasana teh cenah alim made eureun cenah sieun dicepret geus yaa cenah majar mah barudak aing model kitu patut hayang jadi atlet rek hasilna kumaha manusia cenah yang disebat cenah haji ada SPD MH SH RBR boro-boro kamana eta na oge sungguh-sungguh ayeuna tong boro dina bab sungguh-sungguh urang mah tadi ilmu ahlina ge eueuh dina bab niat oge belum tentu urang masih kene arah-arah bab dunia anggar kabeh oge da dinten teh oge butuh dunia mah butuh dunia dengan ulah terpaku teu teuing nyaman bidunya ustagol qad garahu tulul amal aulam yajal fi goflatin atadana minul ajal jalma katungkul ku dunya nyata jadi tulul amal jadina jalma poho ku lalaina dugi kanepi mautna mautu yatil bagtatan wal qabrusung dukul amal usbir ala ahwaliha la mauta illa bil ajal maut datang dadakan kuburan teh peti amal kudu sabar ku qadarna awah maut iwal ajalna jalma katungkul ku dunia eta teh da ayeuna urang dina bab niat tong boro kana tadimil ilmi wa ahlihi tong boro kana fil jidi wal muado bati urang mah dina bab niatna oge masih kene pasolengkrah kaur teu kaur dina dunia deui heueuh da teh di kukumaha oge butuh dunia teh butuh dunia teh dabongan hirup di dunia urang oge ayeuna ibaratna zakat oge kudu duit sedekah kudu duit naik haji kudu duit ngan eta ge penting dina ieu pakasaban eta oge ngan aya nu leuwih penting eta bab ngaji sabab ngaji meh hasil ilmu ceuk kamari ilmu mah darajatna leuwih luhur tina naon matak lamun hiji jalma menang ayeuna dina bab ngaji niatna bab dunia menang dunia ngan menang moal ridho Allah bisina ke kadituna istidraj panyungkun naudzubillah dah tapi lamun dina nalika urang niatna karena Allah taala ceuk paribasana insyaallah dunia maneh bakal menang naon dah tuh urang mah ngenta ka dunia atuh ngentana kana boga dunia dah semesta tidak adil cenah anyar deui
eta mah lieur we semesta tidak adil padahal manehna anu teu molok gitu teu mikir teu sadar diri. Ari naon cek paribasana nyawadan ka batur bisa ari manehna ngaji tara gitu. Tong boro kana bab sungguh-sungguh dak sia teh dina bab niatna oge da lamun maneh geus panggih dina bab lamun geus bisa dina bab niat disesuaikeun nyaeta nu opat terus dina bab tadi ilmi wahli da yakin lamun niatna maneh bener cek paribasana di dieu teh lamun maneh niatna bener yakin ke ka guru ngaji oge ke kana kitabna ngaji oge kana teh guruna ilmu kitabna ilmu tempatna ilmu ya pasti bakal naon cepare bakal ngahormat bakal tadiman watakriman bahasana. Lamun geus kitu yakin urang teh geus kitu yakin tadi nu hate bakal timbul naon sungguh aing hayang bisa ngaji aing hayang bisa ngaji. Atuh samodel si Bakar mah jauh euy. Jauhnya karnya jauh. Da Rasul mah tara leha-leha dina bab ngaji mah. Keur salat oge Rasul mah tara nunutan, keur ngaji oge tara nunutan Rasul mah sia. Sanggilang Rasul mah leuwih ripuh ceuk paribasana ka ditu ka dieu indit ka ditu ka dieu. Tengah rokoknya. Teu ngarokok Rasul mah. Nah, urang ngarokok atuh. Apaan? Da urang mah can nepi makomna ge tuh. Diajar bener kasetan. Naon mah? Rekumaha maneh dina sungguh-sungguhna rekumaha maneh panggih dina sungguh-sungguhna rekumaha maneh panggih dina bab tadimil ilmi wa ahlihina dina bab niatna oge masih kene gote urang masih kene arah-arah kene dak ngaji hayang dunia ayeuna ngariung-ngariung kitu dina bab ngaji diri teh teu jauh da tujuanna mah bab abi gaduh wiridan anu yakin ieu kewiridan anu ieu usaha bakal lancar. Berarti lain nyantana kana boga wiridana lain nyantana kana boga duniana berarti nyantana kana wiridan nana berarti ngaberikna kana bab padi bab padilah nu diberikna teh. Ari nu ngaranna ngaberikan bab padilah engke ka ditu teh salah patekadan urang teu yakin ka Gusti Allah. Aing lamun teu wiridan anu ieu aing moal kieu tah eta aing mun teu wiridan anu urang moal nepi ka usaha kikieuan padahal anu mere beunghar kitu saha Gusti Allah. Rek kumaha da tong boro kana bab sungguh-sungguh cek paribasana nya kumaha bab sungguh-sungguhna matak lamun dina ngaji sok benerkeun heula niatna engke geus bener niat yakin maneh bakal tadimil ilmi walihi geus yakin maneh bakal tadimil ilmi wali pasti maneh bakal nanti sungguh-sungguh sabab lamun hiji jalma anu geus naon cek paribasana mah geus merangan hawa nafsuna cek Gusti Allah cenah bakal dipaparinan jalan men ganjalan. Maneh ngenta ibaratna dari hawa nafsu mah hayangna molor di imah. Ngageledag di imah bari nyoh HP. Hayangna kitu tapi mau tidak mau da ieu paren. Tah urang mah masih kene acan ngahormatna ka Gusti teh. Khidmahna ka Gusti Allah teh urang masih taat ka Gusti Allah na heula. Ngadaguan dititah. Arurang mah kitu dari nu geus khidmah ka Gusti Allah mah ibaratna teu kudu ieu oge teu kudu ngadaguan adan oge geus aya di masjid peka teu kudu dititam maksudnya teh masjid dibersihan sajadah diseusehan kos Mang Caca eta james bon eta teh jaga james mas eta mah james mad jaga masjid madrasah eta mah ya teh jaga masjid mah kebon di dieu mah tuh james mad eta mah jaga masjid jeung madrasah eta mah kuncen kade jarang puasa meureun bakal bat nyamuk cicing di madrasah ting wiridan itu redak da apalnya urang mah buat ting waliullah sia
Mang Caca teh ulah gagabah matak can kawin nepi ayeuna waliullah da kade. Ya kawin sia ada nikah sunati paman rawi gebas sunati palaisa minni baribasana ari sunah eta nikah eta sunat sing saja anu ngajauhan kana sunat kami berarti eta lain bagian ti kami maneh sia ada sunat rasul mengaji nah maneh ngaji bet leha-leha kumaha ya kabatur ulah pinter kabatur mah sadar diri penting mah sia teh kan kamari dibahas ari eta teh sarua jeung adab-adaban dami mah naon bedana maneh jeung asu jeung gogo sia bigode nana kadai tah eta dak jeung bahasana kieu cenah singsa jalma anu sungguh-sungguh dina bab nyupri ilmu tangta kieu dak lamun maneh sungguh-sungguh dina bab dunia pasti bakal menang dunia maneh sungguh-sungguh dina bab ngaji tang tuh bakal menang ilmu sakitu we sakumaha anu dicita-citakeun ku urang baheula coba lamun niatna hayang menang ridho Allah jeung hayang menang ilmu nu seueur manfaat tur barokah insyaallah menangna sakitu maneh lamun ieu nya insyaallah maneh ngaberikan bab dunia hayang beunghar ku dunia hayang ka ditu ka dieu yakin bingung anu sangsara bingung ku sangsaraana anu beunghar bingung ku kabeungharanana anu pinter bingung ku kapinteran nana anu bodoh bingung ku kabodohan nana teu kumaha teh tak kurang kudu mikir-mikir heula hayang beunghar teh nah urang geus siap mawana nah urang geus bisa mawana sedengkeun eta amanat teu kumaha dah sok sih anu sangsara mah tanah teh ukur saguliwak-saguliwakna ke duit tanya teh saguliwak-saguliwakna we eta coba anu beunghar canaon eta imah dipake naon cenah eta imah nu ieu dipake naon nu imah ieu dipake naon anu tanah ieu dipake naon eta nu ieu dipake naon ribet dah kitu matak geus urang mah hayang meunangna ridho Allah insyaallah geus urang meunangna ridho Allah naon nu kumaneh dikenta yakin dibere ibarat maneh keur bobogohan aya ngenta seblak aya ngentana naon teh dibikeun tak kayaknya mah ka Gusti Allah gitu urang geus jadi kakasihna geus hayang meunang ridho Allah ngenta ka Allah ya Allah hayang gaduh acis ieu sok ya Allah hayang meunang ridho Allah sok dibere ya Allah hayang meunangkeun ilmu nu seueur menempatur barokah sok kitu meureun ari geus nyaah mah cinta teh buta tuh teu ningali nu beunghar teu ningali anu sangsara teu ningali nu hideung teu ningali nu bodas cinta mah buta tak lamun hayang timbulna cinta eta teh dak hayangna timbul cinta teh nyaeta ku kenal ku wau tak kenal maka tak sayang sia teh tak sayang maka tak ada pengorbanan anjay kelasnya sia pengalaman damai ayeuna urang hayang menang ieu nanti hayang menang ridho Allah kudu wawuh heula atuh nu boga ridona urang hayang nu nanti hayang boga ilmu atuh kudu wawuh heula nu boga ilmuna deukeutan nu boga ilmuna takdiman wa takriman nu boga ilmuna tak kitu tata carana sok atuh sungguh-sungguh pan itu ibarat mah ilmu teh awewe dak istri gitu keur mah lieur engke geus meunang ge ngalieureun awewe ge kitu eta ilmu tapi ganjaranna leuwih tina tina naon apa sing sirikeun ieu keur menyiptakeun agar mana kata nyisirikeun ibarat awewe maneh ayeuna naon cek paribasana oge dina mahar oge geus lieur mahar teh jang kawin can ke tanggung jawabna di akhirat can ke maneh ngadidikna eta pamajikan kumaha teh eta nu matak teh keur mah lieur nya ngalieureun ilmu ge sarua kitu keur mah neanganna lieur engke geus meunang ilmu diamalkeun kudu diamalkeun lieur ngamalkeun teh da loba haroream ya kumaha sok tapi dina ganjaranna leuwih gede gitu matak awewe kudu dimuliakeun naon kudu dimuliakeun teh kitu ilmu kudu
Jadi eta ge awewe ge sigah eta ilmu ge sigah awewe kumaha ningali import urang awewe ningali lalaki importna banget kos Mang Adin. Nah, ngeket we teh ami oge nya. Bisa aja. Aja pas GGA di geus sedikit oge ayeuna ilmu sok kumaneh disapertikeun urang capek neangan ilmu maksakeun ngalawan hawa nafsu da tadina hayang sare da geus balik sakola capek cenah. Hayang bobo mun si bakar teh mah. Engke meureun cek ilmu teh meureun anyir ieu alus ieu pemuda aing merek nerap ka manehna yakin teh. Ieu mah leha-leha lelendean aing mah kumaha teh semangat siga kahirupan pisan. Da kumaha sedangkeun di dieu anu sungguh-sungguh bakal meunang ilmu.